batur boga imah nyeneng nang rajaban. Ayo di mana deui? Kumpul di rajaban. Batur boga mobil, boga ngedidit. Udah kontrak mati mana? Coba ya kumu haram ya ieu. Eh, lamun ngaji panitia. Cicing, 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 cicing. Maka ke santri dengekeun geuning kene jadi kiai. Siap. Sabab kiai teu wawuh jeung moneter, sabab moneter sieuneun ka kiai. Buktina naon? Petani lamun hayang boga beas, ti mimiti melak pare ngurus sawah nepi ka panen jadi beas sabaraha bulan Pak petani teh? 3 bulan kalah jadi beas. Mending jadi kiai hayang beas 23 bulan 2 jam jadi beas. Eh, ai kuring jam beuki ceramah di panitia sok hayang beas na mobil teh biasana. Eh, biasa 2 jam jadi beas. Teu kudu 3 bulan biasana. Nah, di dieu teu biasa mah nya biasa gitu. Petani hayang boga cau masak ti mimiti melak nepi ka panen sabaraha bulan Pak? Setahun kalah cau asak. Mending jadi kiai 2 jam cau asak. Yes. 2 jam ceramah balik kardus dibuka di imah asak cau. Biasanya itu, itu biasa mah biasa tuh. Kadang-kadang jadi kiai jadi ustaz sok fitnah wae baberkat. Pernah kuring balik arek ceramah tapi ka lokasi terlambat ka peutingan. Budak geus baralik, budak laleutik muludan marawa berkat padahal di lokasi karak sambutan. Budak bunga meureunnan balik ti heula mawa berkat bari sholawatan amprok jeung kuring di gang karak datang kuring. Sallallahu ala Muhammad balikna menang berkat hanya kal geuning saeutik meureunnan dileg-leg ustaz. Hancurlah hatiku. Atuh aing dipitnah ceramah encan geus dipitnah ngaleg berkat. Anjing eta budak kali. Maca naon sia? Sholawat Pak Haji. Nu bener ai sholawat. Jadi bener eueuh sia teu ngeunah. Berkat saeutik dileg-leg ustaz. Maksudna naon? Nah, ustaz mah sok panglobana wae. Beda gawe mah. Sok hayang akur wae. Itu biasa. Sok beda. Mudah-mudahan dia loba pengganti imam di dia. Ulama khatib. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Belajar qiraatna azan muadzin enak. Lain ulah ku aki-aki. Leres teu? Ulah ku aki-aki lain lain. Karunya ka sepuh teh lamun subuh eueuh santri di lemur eta kanalkeun aki-aki wae ngagaleong teu pararuguh. Siga nu nyeri huntu. Halo. Teu gara-gara tinggal gugusi teh ieu. Assalatu khairun minan naum. Itu dengan naon, dengan naon. Saudara pangaruh ka lemong teh kitu. Santri berbagai macam qiraat muadzin sok gemparkeun di lemur apan santri menang lalati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Pelajari. Lagi ngadan kieu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cimahi. Ngeunah keur ngaliwat. Tadi nu kieu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu Palengka. Tadi nu kieu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Tadi itu eta. Pamajikan molototan. Berarti sok adan subuh itu sarakina eta. Ya, iya pengganti-pengganti naya ya insyaallah. Ya. Segera di ustaz, segera di ustazah. Nah, ya. Istiqomah masantren, amin. Salikeun anu ngundang musibah, loba pemimpin serakah, memeh naik nu dipake politik, nempo kanu laleutik, geus di luhur nu dipake politik, nipu kanu laleutik. Ya, ya Allah, mah hese geus 74 tahun merdeka ngabangun Indonesia teh hese, loba ting rampok. Miliaran triliunan, benar teh? Aneka tambang di mana-mana, pang suburna negara Indonesia di dunia, alhamdulillah teh geuning. Batur mah kabitaeun yang inten berlian aya, minyak gas bumi araraya, sok tembaga timah araraya, emas panglobana di Indonesia. Bahkan kamari dideteksikan ada 118 pegunungan Sulawesi dan Kalimantan mengandung emas. Can kabongkar eta gunung-gunungna, nu geus dibuat bongkaran mah Pongkor tah, Bogor, Jampang, Cimas, Gorowong we handapna gunung teh. Dicokotan emas, sekali meunang kamari 60 kilo emas, bahkan loncat tina kiloan. Atuh Mas Barjo keur ka Jangkas, direjeng ku masyarakat di kilo 60 kilo dah lintu Mas Barjo. Beungharna Indonesia itu berkah. Si emas dua tong gerak. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tapi aneh, nu sangsara miskin balatak, nu miskin miskin loba, benar? Loba pemimpin sara. Saat ini ada musibah di Indonesia, eta loba jelema geus ngahina ka ulama-ulama ahli ibadah. Silakan Anda gak senang Muharraman pun tanpa kamari anyar-anyar di Cikampek, aya jelema nyeletuk ieu. Ka haji ka mana Muharraman? Oh, itu nah ka haji Muharraman. Da tercetusna tahun Islam depan meureunnan di zaman Khalifah Umar bin Khattab, berarti Rasulullah ge tos wafat, Abu Bakar Siddiq ge tos teu aya. Pun orang nama ke digebiar-gebiar aya tahun Islam Hijriah. Astagfirullah. Ieu salah deui ngagung-ngagung syiar agama urang, iwati urang umat Islam atuh. Leres teu? Nanaon haji? Maksudna naon? Eta ka haji ka pinjam baru satu ka mana? Muharraman gebiar Hijriah. Oh, teu ditu lah ka haji. Kan kuing teu enak dikitu disampurkeun. Ente ngomong naon ieu? Nya Muharraman eueuh teu ditu lah ka haji. Aya ente iraha teu ditu. Apa hurung dikitu teh? Maksudna naon ka haji? Aya ente maksudna naon? Nya ka haji gebiar-gebiar Muharraman kan eueuh teu ditu lah. Enak kuring nanya sia iraha teu ditu. Mawa naon sia ti ditu? Pangijeng saha sia di ditu? Iraha sia rek ka ditu deui? Mungkin lieur ada jelema dikitukeun ngahuleng. Kok Kang Haji jadi kitu? Boga sia kitu. Atuh lamun mung dikitu-kitu nya ulah kitu. Tah kitu. Ente resep kitu. Makana urang dieu ulah ieu mah kitu. Silakan Anda gak senang tapi tolong mampu saling menghargai, betul? Karena Muharraman, ujang moal moal kang perasaan abdi can pernah ya ajaran kudu Muharraman itu ya teu nanaon sih. Ujang ka mana atuh? Abdi mah pada di bumi kang, pada tadarus ngaos Quran. Saya jang ujang tadarus ngaos Quran. Berkah di kampung. Aduh kang nuhun abdi didoakeun, atuh akang nu bade Muharraman mudah-mudahan sing engkang berkahan kang. Amin jang doa doa. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nikmat Islam lamun geus kitu. Saling menghargai perbedaan. Geus meujeuhna Islam teh mengedepankan ukhuwah. Loba mah loba Indonesia teh Islam parlobana di dunia di Indonesia ngan kadang-kadang hese jadi kekuatan sabab Islam satu dengan yang lainnya mudah diadu domba. Kadang-kadang banyak kaos yang itu bapaknya beda bendera disuruh begi ustad jeung ustad aya nu kitu di dieu cekek. Atuh kumaha urang nu jadi umat nuturkeun di luhurna para ibu tua para sia wae. Ternyata sapreman-preman orang Islam tato sing jelema dakwah lamun agama Islam eta dihina eta preman hudang pangheulana. Bener teu? Sok tukang mabok cek paribasa lamun agama dihina Islam dihina tukang mabok teh hudang. Alah bongkar ya belum lah lain. Milu demo mah moal ini bongkar aing nu ngabongkar lah. Aing tara ibadah aing doraka tapi agama aing dihina dari do aing lah jihad Allahu Akbar. Dari mabok ya jihad ke. Neangan cara halus naon carana tafarruq bainal ummah eta pelor nu disebarkeun di Indonesia memecah belahkan antara umat Islam. Coba lamun geus pecah belah lamun setengah hiji moal muncul kekuatan. Sabab muncullah kekuatan gara-gara ngahiji. La quwwata illa bil ittihad. Tidak akan ada kekuatan tanpa persatuan dan kesatuan. Ayo urang saling menghargai perbedaan. Leres leres. Saat ini ngundang musibah di Indonesia loba jelema resep nyarieun masjid tapi mung ngareusian. Leres leres teu? Masjid pamewah-mewah pagede-gede musola pamahal-mahal eusi hese. Teu cara teu can boga masjid, mereka rela papanasan di jalan ngagotongan gentong. Bawa kardus, speaker dibawa, lemparkan saja, lemparkan saja, heuh nyair. Mangga tina Avanza dilempar, hatur nuhun anu teu ngalempar, mudah-mudahan selamat di perjalanan, anu teu ngalempar mudah-mudahan nyararungse. Beres masjid dijieun, eta nu mental jariah di mana di jalan yang masjid, eueuh ka masjid, masjid. Resep nyieun tapi embung. Nah, baheula urang ke zaman leutik, masjid musala baju gereot tina bilik. Zaman urang leutik Pak, leres teh di lembur can aya listrik, neon, can aya naon cing, cemper, lentera tina bilik, dindingna oge, lantaina lain marmer keramik can aya, kaluku abi nu dibelaan. Tapi semangat ibadahna Masya Allah, urang keur leutik tiasa keneh geus indit ka masjid, moal minyak tanah 2 liter, jang naon, ngabeuli musala lain. Kudunan ka kiai, mayar ngaji teh ku minyak tanah baheula mah. 2 liter ka kiai, kadang-kadang suruh kudunan ngaji teh. Nuna heula si eta samping di musala anu panggung teh anu handapna kula geuning. Gigireun musala aya kebon, garung dipake aruin deket musala barudak, main gala, gatri, main kastik, main karet, main boy-boyan, main ye-ye. Bener, baheula mah di kaulinan nu karaditu tradisional. Main gala, bener teh. Keur leutik urang inget 20 menit di kabudut maghrib kiai datang ka carai wararudu aya gerak pujian. Deur ka kula wararudu naek ka musala, mik aya speaker aya toa digantung na takal jamu geus gepeng. Listriknya di mana? Aki, setrum aki, aki. Da can aya listrik aki. Mikna lain nu kieu lain. Speaker salon nu buleud dibungkus ku lawon, dibeungkeut ku karet. Meuni baseuh dari berbagai macam jigong kumpul. Rame, rame maghrib Masya Allah, bari sederhana imah rakyat tina panggung oge nya Bu nya. Lemur belah ditu memeh maghrib wujud kidam baqa mukhalafatul lil hawadisi. Teh malam lemur belah ditu Rabbana.